Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun sim kuring wasta pun Lis Wahyuni, guru bahasa Sunda di SMA Negeri 24 Garut. Dina danget ieu, sim kuring teh salah saurang mahasiswa PPG dalam jabatan Prodi Pendidikan Bahasa Sunda LPTK Universitas Pendidikan Indonesia angkatan hiji tahun 2020 hiji. Dina ieu kasempetan, sim kuring baris midangkeun video pembelajaran peer teaching nu mangrupa produk akhir tina runtuyan kagiatan nyusun perangkat pembelajaran. Tikawit nyusun RPP, bahan ajar, LKPD, jeung evaluasi. Tah eta runtuyan kagiatan teh dilaksanakeun dina praktik video pembelajaran gawe bareng jeung mahasiswa sejenna, dosen instruktur jeung guru pamong nu jadi muridna. Ieu kagiatan diajar teh lumangsung sacara asinkronus jeung sinkronus. Sacara asinkronus ngaliwatan grup WA, guru ngondisikeun murid nge-share link platform Google Meet nu baris digunakeun nalika pengajaran daring. Kitu oge guru nge-share bahan ajar, LKPD jeung evaluasi. Jadi, samemeh kagiatan sinkronus ngaliwatan Google Meet, siswa geus maca bahan ajar leuwih ti heula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampurasun. Kumaha darama? Alhamdulillah. Kayak ieu teh asa aya anu camerut kunaonnya duka pedah tos jam sakieu kitu ieu Neng Dede Solihah kunaon Neng Dede? Sehat Neng? Ojo radang Bu. Dede teuing sing engal mah geulis. Kangen Nusanesna. Ku Ibu tos di share kangge link absensi ke dieu sian tong hilap supados ku Ibu katinggal saha wae nu hadir saha anu teu hadir. Tah kangge lawungan dinten ayeuna urang lajengkeun kana lawungan anu kadua nya dina materi dongeng, namung sateu acan diajar supados langkung barokah, urang ngadoa heula. Cobi. Pimpin Tuhan. Saya agak sateu acan urang ngawitan diajar, urang ngadoa heula sasarengan, ngadoa dikawitan. Bengsek. Hatur salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cobi calikna sing leres heula supados diajarna langkung semangat deui ya. Nah, sateu acan lebet kana materi unsur intrinsik. Nah, Ibu Hoyong ngihela ngareview heula materi dina leuwungan anu kahiji. Tati payun hidep tos diajar ngeunaan ngabandingkeun jenis-jenis dongeng dumasar kana eusi jeung unsur kabasaan. Ciri dongeng anu matak ngabentengkeun jeung karya sastra nu sejenna kira-kira naon nu paling maju? Unsur pamong halandu. Ih, mega pinter mah. Masuk akal. Anonim. Ya. Leres anonim, ter leres pisan ya. Janten ciri-ciri dongeng anu ngamata kabentengkeun sareng karya sastra anu sejenna teh di antawisna aya pamuhalan, anonim eta nu janten ciri utamina ya. Ari nu sanesna mah pondok, aya nu sami sareng carkon anu ngabentengkeun utamina mah hal eta. Atur nuhun pisan berarti hidup masih keneh emut nya. Tah kamari ku Ibu teh kan tos di share perkawis LKPD bahan ajar di share kana grup. Aya nu tos rengse macana terus dibaca tadi. Dibaca. Yang terang, ari unsur intrinsik nu aya dina dongeng teh naon wae? Tokoh Bu. Tokoh Bu. Galur, suasana latar. Tema. Amanat. Iya, pinter. Alhamdulillah berarti sadayana tos mararaca nya. Tah upami tos pada-pada uningna unsur intrinsik naon? Nah, ayeuna Ibu baris dijelaskeun heula. Ha ieu KD IPK sareng tujuan nu baris ku hidep cangking nya. IPK-na teh hidep kedah tiasa menganalisis perbedaan unsur-unsur intrinsik. Jadi kedah terang antawis contohna dongeng fabel unsur intrinsik intrinsikna teh naon wae.
parabel naon wae nu aya na ke biasa dibandingkeun atawis benten antawis jenis-jenis dongeng eta. Ta tujuanana nu tadi bisa melalui kegiatan pembelajaran menggunakan model discovery learning hidup di akhirna kedah tiasa ngabentenkeun unsur intrinsik anu nyampak dina jenis-jenis dongeng eta. Lengkah-lengkah nu baris ka sorang nya kulantaran tadi disabit-sabit yen dongeng teh mangrupa karya sastra wangun lisan, ibu hoyong muji yeuh tamampu hidup dina ngaregepkeun dongeng. Tapi ngahaja aku ibu ge dongengna aya anu dina wangun video, tapi dilampirkeun oge ku ibu dina bahan ajar dina modul, leresan ieu dongeng teh aya dina modul anu lowongan kahiji, dan ku ibu teh dicantumkeun dina lowongan anu kadua ya supados teu dobel. Anu kahiji hidup bakal ngaregepkeun heula dongeng. Sabari ngaregepkeun kade hidup bari nyatetkeun hal-hal anu penting ngeunaan unsur intrinsik tadi. Lantaran engke di akhir aya sababaraha kalengkah anu kedah diwaler ku hidup. Nah, ini berarti dina tahap analisis nya, analisis unsur intrinsik. Sabadang analisis ku hidup dilebetkeun kana LKPD. Nah, hasilna engke dikirim kana link anu tos disayogikeun ku ibu. Eta lengkah-lengkah pangajaran dina lawungan anu ayeuna. Ah, supados tenyangkolong teuing kana waktos, tos siap ngaregepkeun? Dongeng domba ajaib. Baheula di hiji kampung aya seorang budak lalaki. Egon ngaran eta budak teh. Tah kumaha, rame teu? Rame Bu. Rame. Ti sabada hidep ngaregepkeun dongeng anu tadi aya sababaraha patalekan anu kedah diwaler. Nyatana nya ngeunaan unsur intrinsik anu tadi. Cobi, jenis dongeng naon anu tadi teh? Parabel. Pinter, parabel. Ngapet parabel, Neng Mega. Nyaritakeun jalma, Bu. Ih, sipisan, berarti kacangkemnya materi basa lawungan kahiji. Nah, ayeuna amanatna, kira-kira amanat naon nu bisa kacangking ku hidep? Kudunya kasato. Nah, eta unsur intrinsik anu nyampak dina dongeng domba ajaib. Taina hidep ngaregepkeun dongeng anu kadua, ada ye ku ibu di dongengan deui berarti hidep kedah langkung saregep. Taina mina ngaregepkeun mah teu tiasa bari main HP, geur hatena kanu lain-lain ya. Siap, kedah saregep deui. Catetkeun ye nu penting-penting nanya. Sasakala ombak dina hiji mangsa gunung-gunung garundul geus eueuh tatangkalan. Leuweung-leuweungna ilang musnah. Tatangkalanana dibukbak ku jalma-jalma saraka. Kumaha? Rame teu? Rame Ibu, Ibu rame. Rame. Cobi. Cobi Ibu hoyong ngetes yeuh. Pami leres-leres saregep. Caritakeun secara singkat tah dina dongeng nu neme teh nu sasakala ombak. Iya Ibu, tapi sinten kami lepat. Teu nanaon. Sok Meng Asri. Sakeningnya Bu. Iya. Hujan cai hujan ngumpul ti walungan ti mana-mana. Nepi ka di laut teh loba cai. Tah terus si cai na tarik balas dendam Bu ka manusia. Tah anu akhirna cai ombak teh sok naon ngagugulung gitu Bu. Tah sakitu Ibu. Ih, saya pisan empra Kang Teh Asri. Nah, Cobi, ayeuna urang analisis unsur intrinsik nanya, amanatna naon Cobi? Alam Bu. Ulah ngaruk sakala. Jadi jalma ulah sakala. Ta upami dipapandekeun jeung kaayaan kiwari, saluyu teu anu dicaritakeun tadi dina dongeng sasakala ombak teh? Sami pisan Ibu. Saluyu pisan ya. Ayeuna kaayaan gunung-gunung geus garundul antaran sarakahan saha? Manusia Ibu. Manusia. Kudu nama urang bisa ngajaga alam, sangkan alam oge bisa ngajaga urang. Sangkan hidup tiasa ningali bebedana nya. Tadi dia tadi nu sasakala ombak. Tina temana nu ieu mah sasakala ombak mah nu nembe ngeunaan asal muasal. Upami domba ajaib tadi
sosial ya. Tina palakuna oge benten atau napi sami? Cobi. Benten ibu. Palakuna benten ibu. Benten, ya. Benten laras pisan. Unsur pamuhalan tina dongeng sasakala ombak. Naon wae cobi. Anu katingali. Eta tariasa nyarios. Ya, tariasa nyarios jeung guru. Nah hidep aya pancen. Sangkan ibu ngukur hidup leres tuh tiasa ngabandingkan, tiasa nganalisis unsur intrinsik. Nah hidup wayah nak kedah ngerjakan LKPD. Nah di dia dituduh nak prak baca dua jenis dongeng nubeda nu aya dina modul. Modulna kan ibu terus di share. Aku hidup baca lajeng analisis unsur intrinsik nak tuliskan dina LKPD. Jadi atus aya format nak. Terus dianalisis ku hidup kirimkan hasil analisis na, ya, tang dina LKPDT itu ayat itu duhna, lajeng iya anu baris ku hidup di analisis teh nyaeta dongeng Raden Kian Santang jeung Nyi Roro Kidul. Tadi na LKPD iya, tahwanguna dina modul sapertos iya nya. Nah di dia ayat IPK sarang kompetensi dasarna ayat tujuanana, itu duh anu tadi kangge LKPD. Ku hidup dikirimkan karena link drive anu ku ibu tos di share dina WA. Tah kange pancena. Nah pancen dipigawe ieu maksimal 2 poe produknya kan di ulah lali. Tah salianti ngerjakan LKPD sangkan ibu bisa ngukur hidup. Leres-leres paham tiasa ngabedakeun jeung bisa nganalisis unsur intrinsik waya dina dongeng. Hidup kedah ngerjakan tes formatif dina link Google Form. Anu ke ku ibu di sharekeun ya. Tah upami tes formatif mah moal dingkeun ke ku ibu bisi hidup kaburu. Kabur deui emutanana. Wayahna tes formatif mah kedah dipidamel dinten ieu keneh. Ya, entos dugikeun ka tabuh 10 wengi. Ya. Naon wae anu di ajena geusakeun hidup gaduh patokan. Tah tinu hasil maca tadi ku hidup dilebetkeun ka dieu. Temana ngeunaan naon? Mun Nyi Roro Kidul sami ngeunaan naon? Tokoh, alur, latar sareng salarupina lebetkeun ka dieu. Lajeng instrumenna tadi dia aya penilaianana. Lamun hidep ngeusianana lengkep, nilaina 3. Upami lamun lengkep pisan nilaina 3. Lamun lengkep maksudna lengkep teh aya temana diosian, palakuna diosian, alun latar amana. Tapi si palakuna teh kurang hiji. Wayahna ku ibu didiskon nilaina. Ya, nilaina didiskon jadi 2. Ye, tes formatif. Ke disayogikeun dina wangun link atanapi tiasa di-scan barcode-na. Tes formatif mah sapertos biasa lah nya, lamun leres hiji, nya poinna hiji ke dikali 100. Tuh. Nah, ya nilai sikap oge ieu nu ditilai ku ibu salami pangajaran ayeuna religina santuna disiplin tepat waktu lebet jeung tanggung jawab dina midamel pancen. Tah eta LKPD nu kedah ku hidep dikerjakeun ayeuna urang cindekeun wae cobi aya nu tiasa nyindekeun pangajaran dinten ayeuna teh ngeunaan naon wae? Na unsur intrinsik dongeng aya naon wae? Ayat jeung aya palakuna, aya galur, Bu. Aya palakuna. Iya. Leres, pinter pisan. Nah, barudak kumaha? Ti awal tos ngaregepkeun dongeng, ras nganalisis sasarengan. Resep teu diajar dinten ayeuna? Rasa bu. Entah, tadi kan nonton dongeng. Dina lawungan salajeng, nah, lawungan mingon payun, hidup, baris, diajar ngeunaan praktakan ngadongeng. Anu tagihana nate, hidup, ketiasa ngadongeng. Ngadongeng, nah kumaha bu, aina kan nuju pandemi. Mangsa-sa salad, tuh tiasa pendak. Kami biasa mah kan urang minten langsungnya di kelas. Nah, ayo nama ibu mah percantenlah hidup mah parigel karena IT. Jadi ngadongengna tiasa dikintun dina wangun video. Ya, ngenaan prak-prakan dongeng kangge mingon payun. Langkung dibahas langkung jentrek. Nah, mingon payun jantan hidup ayah gambaran ya.
Nah, kade papancen anu tadi ku ibu tos didugikeun kada hilap dikerjakeun tepat waktu ya. Sakitu panginten aya nu bade ditaroskeun, bilih aya anu henteu ngartos. Tos cepat. Bu, mun hayang tarang eta Bu ngada meladina naon Bu videona? Ah, tadi jiga ibu nu jiga ibu. Nu jiga ibu ah teu cantik jiga ibu mah. Video nu tadi ku ibu didamel dina ini master ya. Ah, yang ini ibu mah tenan barudak kids zaman now. Abad 21 pasti tos para ringgel karena video-video nu kararitu patut mah ya. Aya deui nu bade ditaroskeun? Upami teu aya, urang pungkas wae pangajaran dinten ayeuna kumaoskeun hamdalah sasarengan. Alhamdulillah. Tobi ibu KM mana? Abi ibu KM na can mungkas pengajaran. Hayu sasarangan kurang ngadoa doa di kawin. Rengsek. Atur salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kadenya ibu, ibu sedih ibu. Pakai masker, cuci tangan, jaga jarak. Ya sekatu, kerja pun terpanggil dengan kayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sakitu video nu tiasa kepedangkeun ku Simkuring. Pamugi ieu video teh ageung mangpaatna khususna kangge Simkuring, umumna kangge urang sadayana. Amit mundur, amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.